Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun kasadayana, abdi sareng rerencangan di kelompok hiji bade nyaritakeun dongeng Sangkuriang. Perkenalkeun, nami abdi Anggis. Nami abdi Ilham. Nami abdi Faisal. Nami abdi Ade. Abdi Liana. Abdi Aulia. Abdi Nurul. Papendak deui sareng abdi Nurul Esatya nu bade nyaritakeun dongeng Sangkuriang. Dina hiji mangsa dicaritakeun aya sahiji putri raja di Jawa Barat ngaranna Dayang Sumbi. Dayang Sumbi boga anak laki-laki nu kasep ngaranna Sangkuriang. Sangkuriang karesepna ngaburu sasatoan di leuweung. Sangkuriang dibaturan ku hiji anjing nu ngaranna Tumang. Anjing eta teh lain sabarangan anjing, tapi anjing eta teh titisan dewa nu mangrupakeun bapana Sangkuriang. Dina hiji poe Sangkuriang jeung Tumang mangkat ka hiji leuweung. Naha kunaon pas Sangkuriang nitah si Tumang ngudag buruan ka leuweung, si Tumang embungeun nuturkeun kahayang Sangkuriang. Nah, akhirna si Tumang diusir ka jero hutan ku Sangkuriang. Saentos Sangkuriang balik deui ka istana, Sangkuriang nyaritakeun kajadian eta ka indungna, nyaeta Dayang Sumbi. Ngadenge carita eta, Dayang Sumbi teras ngambek kajida. Teu sadar akhirna Dayang Sumbi nakol sirahna Sangkuriang make sendok sangu anu keur dicekelna nepi ka aya urutna. Sangkuriang ngambek terus akhirna langsung mangkat ngambara ninggalkeun istana kerajaanna. Samprak kajadian eta, Dayang Sumbi nyesel kanu tos dilakukeunana ka Sangkuriang. Saentos kejadian eta, Dayang Sumbi terus ngadoa jeung tapa. Dina hiji wangsa dewa-dewa masihan hadiah ka Dayang Sumbi, nyaeta mangrupa kageulisan atau awet ngora jeung salah deui ya, balikan deui. Ah, saentos kajadian eta, Dayang Sumbi terus-terusan ngadoa jeung bertapa. Dina hiji wangsa dewa-dewa masihan hadiah ka Dayang Sumbi berupa awet ngora jeung kageulisan nu teu aya. Saentos kejadian eta, Dayang Sumbi terus ngadoa jeung bertapa. Tina hiji wangsa dewa-dewa masihan hadiah ka Dayang Sumbi, nyaeta rupa mangrupa awet ngora jeung kageulisan anu abadi. Saentos Sangkuriang ningali kerajaan eta teh tos beda pisan. Di dinya oge Sangkuriang ningali aya hiji awewe nu geulis kajida, nu teu lain padahal mah indungna. Ningali tina kageulisanana, akhirna Sangkuriang niat rek ngalamarna. Sabalikna oge Sangkuriang teh sosok jalmi anu kasep nu mantak nyieun Dayang Sumbi oge resepeun ka pamuda eta teh. Dina hiji poe Sangkuriang caritana arek pamit menta izin rek ngaburu di leuweung. Sangkuriang menta Dayang Sumbi pangarapihankeun tali nu talian dina sirahna. Dayang Sumbi teh reuwaseun pas ningali aya urut bared dina sirah Sangkuriang nu arek jadi calon suamina eta teh. Bared eta persis pisan kos anakna nu ngarantau baheula. Dayang Sumbi merhatikeun terus, dipikir-pikir beungeutna oge mirip pisan jeung anakna nu mangkat harita. Dayang Sumbi mulai ngarasa curiga. Akhirna Dayang Sumbi niat rek ngagagalkeun perkawinan eta teh. Dayang Sumbi teras ngajukeun dua syarat ka pemuda eta, nyaeta kahiji, Dayang Sumbi hoyong pamuda eta teh ngabendung cai Citarum. Kadua, Dayang Sumbi hayang hiji sampan parahu anu gede pikeun nyebrang cai Citarum. Kadua syarat eta kudu tos dilakukeun saencan panon poe mulai bijil. Nah, dina peuting eta keneh Sangkuriang mulai ngalakukeun dua syarat eta. Sangkuriang mulai tapa jeung ngerahkeun makhluk-makhluk gaib pikeun ngabantuan ngawujudkeun dua syarat eta teh. Dayang Sumbi mulai ningali lalaunan pagawean Sangkuriang nu sabenerna hampir beres dilakukeun. Dina waktu eta keneh Dayang Sumbi oge mulai marentahkeun pasukanana pikeun ngabentangkeun laon sutra nu warna beureum ti sebelah kota timur, saolah-olah okos panon poe nu karak bijil. Sangkuriang terus ningali warna beureum eta jeung ngira panon poe tos mulai bijil. Sangkuriang akhirna teu jadi neruskeun pagaweanana, ngambek lantaran nganggap teu bisa ngabulkeun dua syarat eta. Make kakuatanana akhirna Sangkuriang ngabobol bendungan anu tos dijieunna. Teu lila jadi banjir gede jeung ngendang sampan parahu nu tos dijieunna. Sampan parahu eta ngalayang jeung akhirna lagrag dina hiji gunung nu ayeuna disebut Gunung Tangkuban Parahu. Hatur nuhun. Hatur nuhun kasadayana. Tos nyaksikeun dongeng Sangkuriang. Terus, Met? Waalaikumsalam. Oh, Waalaikumsalam. Hiji, dua, tilu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, geus ah tinggal manehan.